mitra kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Uwa Tatang ayeuna teu nincak bagian ka-31. Dugi kanalika pasasmita bebeakan nyiksa biinot. Ai biinot teh indungna si sebuah para wargi sadayanya mangga urang teraskeun. Kumaha geletuk batuna kecebur caina para mitra, kumaha dina seuseuhanana pasasmita nyiksa indungna si sebuah naha kapanak sareng si sebuah atuh napi henteu. Mangga urang sami-sami hanca carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Atuh kasugri kaum dangu, Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalain kabingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kinanjar kawilujengan. Pasasmita bener-bener telengesna. Harita biinot tuluy disiksa diburuan nepi ka jejeritan malah jeung gegerelengan sagala diburuan teh. Cabron, cabron awak biinot. Keur gegerelengan ditajongan kuat kacumpel jumpali. Sedang anak buah pasasmita ngajaran teng ngawaskeun kanukeur disiksa. Beungeut biinot geus keureunuk coba irung boborot ku getih kitu di bibirna. Kledag, kledag sirah biinot didagor-dagorkeun kana golodong. Lai getih tina sirah ngalai mapai kana daun ceuli, cegbuk dicambak sarta ditanya deui. Hah? Teu ngajelaskeun moal sia, ha? Pasasmita tika kereket tapi biinot sakecap kitu ngomong. Dapu gunang papanik saoge sakit turipuhna. Si gana teu inget di kaler kidul. Cabron, koloyong. Puh, biinoh rubuh. Beletung. Bobokongna ditajong. Kulitik, kulitik, kulitik. Biinoh tigu kulitik. Red pasasmita ngareret kana pager tului nyabut hiji. Cabron, cabron. Awak biinoh anu kerenyuk seruk jadi hanca dibabukan ku awi pager. Awak biinoh gesra raca jaba gerpihan dapu gunang papanik sa nu sakit turosana. Akhirna biinot teh bisa walakaya ngajoprak sisi pager. Disangka ku anak buah nama biinot geus teu walakaya teh moal disiksa deui. Nya atuh aya geuyeung teh awak biinot diangkat. Geus kitu belewer dibabetkeun ka tepas keledag sirahna keuna kana tihang panto. Atuh sirahna beuki kuyumus ku getih. Tah nyaan biadabna pasasmita para mitra. Meni eueuh ras-rasan pisan nyiksa jiwa awewe nu geus kolot. Si genung edan kurang setan telin bobohongan. Leungit kana ngaji diri, ilang kana ngaji rasa, malarat kuda dasar kamanusaan. Wah, dasar nini-nini kelo, nini-nini lebakun curing sia. Tibatan daik nerangkeun panumukan wawalak si Darta, si gana kajian modar disiksa. Sakalian beserta genderongna ku aing sia. Pasasmita meningat deg-deg, tina pakatingku nafsu para wargi sadaya. Harita teh, amekan ngahegak samalah harita geus nyabut keris. Rek dipake ngabeset beuheung biinot anu geus teu walakaya ngajoprak hareupeun lawang. Pok anak buahna nyarek. Dah atos atuh bah. Atos sanajan teu diberesengin teh moal lila umurna atuh. Puasa menit deui atuh. Kalibugangna meureun. Pok na anak buah pasasmita. Sanggeus anak buahna nyarita kitu mah para mitra, tibeulah kidul aya saurang lalaki lulumpatan. Meni seurik teu sirikna tiba baranting.
Kabeneran pasasmita ngalie kalawan apalun ye nulalumpate. Nulumpate si Musa padegana nu maksudna marek nyusulan pasasmita. Sanggeus deukeut pok harita para mitra. Ditanya ku pasasmita bari rada kaget. Aya naon sia ka dieu lalumpatan Musa? Pokna bari mencerong kana beungeut. Aduh. Aduh aming aming alah ieu aduh. Hah ieu. Aduh. Gawe narenghap ranyuk bari nyabakan dada. Baleng sia ngomong teh juling. Pasasmita teu wale sesentak abong kena geus jadi adat. Komo ieu tas namplokeun nafsu ka biinon. Suhun. Suhun itu ama jurik aih itu. Itu taun bocokok monyong aih aih jul mocokok. Ai jurik sanes jurik. Nya tuh. Eh. Gelo sia. Nu baleng sia ngomong teh bisa ditampiling sa buaing. Pasasmita beuki amak. Alah ieu. Itu ama Ibu sih nyeprot. Itu ama ibu repot sih. Musa nyarita beki gempur. Hah? Kumaha siapang dengan pemajikan dewek keribu? Pasasmita semu kaget campur rewas. Nyai sumuhun. Sumuhun laras ama repot pisan ibu repot sih. Tema tetap si ganu gempur. Aduh. Nah, ya ku rupa-rupa pisan sesekelan teh. Tekau raya permaksudan aing ya. Itu teh, iya teh. Namo ayo balik ke lawai. Lamun pemajikan dewek bener-bener ripuh nama takwi kasalam bangun wayah nang kepeting. Hari ini ti dia. Hari ini ti dia. Kabeneran ayana waktu na canggulan 14. Lamun ayah manusia nuku malang perengkaya tempat. Kajian lalaki, kajian awewe pokona. Nuges dewasa. Atau geus kolot tarewa kusia. Kalawan tanyakan perkara si wawalek darta. Lamun tedek nerangkan siksa kusarewa. Paduli masing tapi kamu darge. Pasasmita ngajakan balik deui ka anak buahna tapi harita amanat heula ka anak buahna. Pok saurang anak buahna. Mama upami aya nu nuduhkeun perumukan si Darta nah teras we disusul wae. Pogoh wae kudu disusul sia. Ngan di mana aya kalawan katewak montong disariksa. Pokona mah sareng kaleng tewakeun ku dewek nu baris nyiksana. Tema pasasmita tuluy imit nu maksud rek balik heula ka imahna sabab disusulan ku badegana kitu de anak buahna naluturkeun tinggerdi sedang diinot mah tas disiksa cul we teu direret-reret acan harita biinot ka karasa sadar ngan teu kaduga cengkat-cengkat acan sabab tas nampa panyiksa nu sakitu rosana ti pasasmita tapi biinot maksakeun maneh setengah ngoronang asup ka imah bluk nyuung di tengah imah. Sanajan harita liwat ka ambeu bau tutung ge teu dipirosea. Sigana bororaah mikirkeun kana liwat mangsa bodo rek nepi ka geheng ge. Sedeng nyangga ka nyeri oge teu puguh rasakeunan. Teu kungsi setengah jam pasasmita jeung badegana tarapi kalawan diiringkeun ku anak buahna. Di kajauhan kene geus katingali aya sababara urang jalma lalaki wungkul. Keur ting jaranteng di teras kitu deui di tengah imah aya sababara urang awewe. Teu kungsi nanyakeun deui kanu dilaluar ngan bus pasasmita ka jero. Samalah kanu keur ting jaranteng ge teu ngareret-reret acan tina bakatingku kaget jeung reuwas. Barang bus teh para mitra kasampak. Harita Ibu Mariam pamajikanana keur pada ngagugulung ku opat urang awewe tatangana. Pok pasasmita nanya bari mencerong kana beungeut pamajikanana. Ibuna. Ieu ama ibuna. Giler panon Ibu Mariam na giler purileng kaluhur. Purileng kahanap di barungku ambekan bangun anu capek. Dada turun naik giler panon Ibu Mariam kular giler. Siga aya nu direretan. Waktu pasasmita keur neuteup beungeut Ibu Mariam, pok aya saurang awewe tengah tubuh tatangana keneh demi katela Ibu Sarti. Tayalian paraji, manehna nyarita ka pasasmita bari ngaluarkeun yasin tina jingjinganana. Mana neneng pun tenatu ibi teh bade ngiring ngadeudeul ngaos yasin. Manawi sareng manawi panyawat ibu na neneng teh aya karinganan. Bisarti tirituna mah hideung rek mangajikeun yasin. Kumaha abi? Pangdeung rek maca yasin. Pasasmita ngareret. Leres amana Asep? Lah. Da make jeung rek maca yasin sagala. Sangkan aya karinganan atawa cageur panyakit nawarin ku yasin ku ubar. Naon make jeung yasin sagala sarua jeung ngajurung laku kudu buru-buru mono padok umur ari maca yasin mah sina modar meureun tong teu kudu maca yasin sagala rupa teu perlu pasasmita nolak malah budina meni kuraweud hasil
Majarkeun teu perlu maca Yasin, siga nu ngajurung laku nitah buru-buru pae. Atuh Bisarti teu ngomong deui ngan koloyong we kaluar ti kamar. Gek biuk gigireun non anu keur nangkeup tuur, Mang Heun. Gigireun para mitra Mang Musa nu keur nangkeup tuur di juru deukeut lawang kamar makan. Pok Bisarti nyarita satengah haharewosan ka Mang Musa. Yang Musa, ari di dieu taya nu sok ngaji pisan kitu. Yuh, nakumaha kitu bi? Musa malik nanya bari ngalesotkeun tuur anu keur ditatangkeup tuluy sila. Eta we bibi bieu nyaritakeun ka hareupeun dunungan Jang Musa. Rek mangajikeun Yasin sabab ti sajolna ibi ka dieu eueuh nu harideung pisan. Mangajikeun Yasin Yasin acan. Ari pokna teh cek dunungan Mang Musa teh. Teu perlu ngaji Yasin sagala cenah naonan. Kitu sarua jeung ngajurung laku nitah buru-buru paeh cenah kitu. Rek mangeringankeun atawa rek nganyageurkeun panyakit lain ngaku Yasin cenah ku ubar tak kitu. Kalah kitu pokpokana teh padahal mah ibi mah amal, rek amal kitu sotenan, rek ngajurung laku kudu buru-buru ponok umur. Ieu mah ngadurong kuduan nedak anu maha kawasa. Atuh lamun kudu maha kawasa rek dipanjangkeun umur, sangkan buru-buru cager di sabihara-bihari. Atuh rek dimangsakeun ponok umur dina mangsa ayeuna. Muga-muga masing ditarima iman Islamna, dibuka lawang tobatna, da maca Yasin teuing paragi menta-menta ponok umur atuh. Kunaon jelema teh kawas nu murtadnya? Sarua we jeung teu percaya ka nu maha kawasa siga nu anti kana ayat-ayat suci. Ih, ari ibi. Da nya atuh dunungan kuring mah kitu. Matak pika sabeleun. Eta we basa kamari ieu kuring rek sare babacaan heula. Maca Fatihah jeung kulhu rada digarenengkeun pareng dunungan laki ngelol tina lawang kalawan nanyakeun. Pokna teh Musa ari silaing. Kawas nu teh hideung ngadon haringa sorangan lagu naon sateut kitu. Ya Allah Gusti, nu maha agung dianggap ngahariringnya Jang Musa babacaan teh. Eta ditamal naon ku Jang Musa teh kumaha? Komoi teh mah atuh. Itema kumaha ku Jang Musa? Bisarti kapapanjangan ngupat pasasmita. Nya ditema kieu we ku kuring teh bi. Sanes nujung hariring ngateureun pi nujung ngawi abdi mah ama. Nuju babacaan ngaos Fatihah sareng kulhu. Nah teu pokna teh, duh bujur sia kawasa padaran di pasantren we. Kawas santri we cenah rek molor-molor we montong make ngaji babacaan sagala sina. Sieun teu kasup ahli surga meureun silaing mah mun koi teh nya kitu. Siga kumaha agreng cenah di surga? Sareu we agreng di karaton sakitu nanyakeun teh. Kawas us nganyang ka bageto we sia bujur sia keur kerot teh. Kalah ka kitu nyaritana ka kuring teh bi. Para wargi sadaya. Harita para mitra sadaya Bisarti tuluy nyarita. Gusti nu maha agung baruk teh kitu eta teh nya. Kawas lain manusia wae bu dunungan teh Jang Musa. Ngomong janji pelenung lamun sarupa kitu mah sarua yang teu percaya ka nu maha kawasa ka Allah Subhanahu wa taala. Cek Bisarti para mitra sadaya. Madak wi lah. Kitu pokokna ge cenah kitu. Jadi pokokna wae lah. Pokoknya mah nyaita we lah, gitu lah. Jadi susah kuring mah. Tema Mang Musa para wargi sadaya. Nya atuh ari tas nyarita kitu ari reang nukeur di kalamar nyebutkeun inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Si horeng Ibu Mariam nepi ka hanteuna ponok umur mulih ka jati mulang ka asal dipungut ku rahayu dipenta ku nu maha kawasa. Puguh we Musa jeung Bisarti tingkoreja terus muruka kamar. Harita layon geus ditutupan ku samping kebak. Panceg geletuk Ibu Maria maot teh ngagayuh ka wanci magrib. Atuh teu bisa dikubur harita ongkohan hujan tibada asar ngaririnci. Harita anak buah napasasmita cakah ciki ngaluarkeun meja jeung kursi dipindahkeun ka teras. Bar Mang Musa ngamparkeun sama kalawan mayit di parayang ku opatan. Kuledag dikedangkeun di tengah imah. Sakitu geus ditinggalkeun maot kudu jadi anak sadua-dua jeung pamajikan keur pasasmita meni teu riuk-riuk nu sedih. Komo make murageun cimata sagala cigana teh haram para wargi. Malah harita mewah mere pancen ka anak buahna pikeun Neang Mang Darta jeung anak pamajikanana. Tapi teu kabeh sabab di imah eueuh nu babantu nguruskeun majit. Aya ge genep abadegana teu kasiwer sabab loba pagawean sejen. Sajabat kitu pasasmita boga sangkaan goreng ka Mang Darta.
Majarkeun anakna maraot teh para mitra jeung pamajikanana maot di heureuyan ku Mang Darta anu kasebut di Teluh Tea. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso, ngaso. Selayon dipinahkeun ka tengah imah, pok mamparaji nu katelah bisarti paragege. Nanya ka pasasmita harita teh para mitra sadaya. Anu tas nitah imit ka anak buahna pikeun ngintip-ngintip Mang Darta. Kumaha mana Asep pada disiraman ayeuna wae, Sung? Pokna bari neuteu. Eta maksud bisarti rek dimanian ayeuna. Pasasmita anggur nanyakeun celengkeung Mang Musa Mangiran. Saya nama ayina amanah sebodoh jongjong terus disiraman mawar. Atuh badai teras dibungkus akan dengan ayina, anjingnya saya gitu. Eta kumaha abah. Nah ayina wae. Pasasmita nanyakin kasa urang aki-aki tayalian bapana nukatelah aki jatma. Ku ayina geus rek nyedak kapikun umur nages hampir 80 tahun. Dena ilaing kawas nulir lampahan teh si Asasmita. Bila aku tuh gadeng iku ilaing, diwejakan tadi gejok dewek yang inung ilaing ke dia. Nari kerajaan barinage, dimana tuh ayo mobil? Ayo mospil, saroge uang dulu. Aki jat magis kurang rengu. Eh, tanyakan jagoan yang ke inung ilaing, bising dewek ngabohong mah barinage. Pokna deui barinunyuk kanakan ini karsih pemajikanana. Nah, dasar aki-aki ponge, saliwang, beakin ku sorangan. Si Ujang malah nanyakeun tutumpakan, nanyakeun layon rek di manian ayeuna atawa isuk. Nini Karsi, inungna pasasmita siga nu keuheul. Oh, nya kawas nu weureuh inung ilaing mamita. Ilaing mah nanyakeun tumbak naon di pasir ka dieu ari inung lain ngadon nanyakeun paes penguk. Tuh nya bisa kabatur manyebutkeun kawas nu weureuh. Padahal manehna kawas nu teu hideung. Ngomong geus ka mana kaharep barina oge. Nu matak mah geus barina ge tong dibawa nyarita bapa maneh masih amita. Tak pidora kain bungkul, kena antap sih nama ceblek sorangan barina ge. Kumaha geura tali ge di jalan, ngadu nyarekan ka emak. Si nini bengkung, si bengek, si lenyed, si macam-macamnya si peot. Meniul kabelaan pisan kan jadi salaki teh. Kitu cina ngomong nate. Aduh, na benuh kunaon atuh nini. Musa ngadu nanggap kena carita nini Karsih jeung Aki Jatma. Kan nini memang tadi akep geura. Aki-aki nana haon kawas kitu patut. Namun tu si noraka mah tadi geges hayang musrukeun we kana susukannya. Mani sabar ka aki-aki teh manjangkeun we pidorakaeun lobang ngadatangkeun piru deuteun. Ya meungeus sia dong saruana teuing ganeng sia. Sia deui kalakang haminan. Geus nyaho kalau kitu sia berdua. Pasasmita ngambek ka Musa badegana. Eda. Teu aya kumaha dikuburna mah jite euy. Hijat mah nanya ka pasasmita nu keur jamotrot. Isukan we na mah keur nyeuk ka peuting atuh di mandian ge acan.
Marina ge kolot ba cicing we tong bibiluan teuing kana urusan ngora tuh. Pas Asmita geus eueuh tumpa tampa tumpa-tumpa pisan. Tong boroning kana sejen cacakan ka bapa pituin ge, ka bapa pituin geus eueuh pangajen pisan. Ngomong da poncalangap malarat ku Tata Titi tindak tanduk para mitra Tata Titi diduga perjoga. Ngomong naon jeung si Mita teh dini? Ditanya ku aing kalah kebugang bege kitu munyan manyun kitu. Akijat mangareret kanini karsih pamajikan anak majarkeun ka Sasmita bugag bege. Hih, aing mah jempe geus jempe sia. Ini karsih meni siga nu aral. Eh. Baru keur ngadoa si Mita teh bener atuh kitu. Kacil alusna lamun aya mah anu hilang sok kobo kula warga sorangan kudu daek manyatkeun doa ka Allah. Sangka ditarima iman Islam na dihampura dosa perdosaan na dilegakeun jeung dicangkeun di alam kubur na ditempatkeun di tempat anu layak nunggu Allah. Saha anu rek ngabardonan teh nini rek kunyane kitu. Akijat mah kalah pok nyarita deui dicarek jempe kunu jadi pamajikan teh para mitra sedang pas Asmita harita ngabalieur miceun beungeut. Lain ku kami tapi itu ku paraji tema nini karsih nunyuk ka Bisarti. Sumuhun aki pada ku abdi. Bisarti nemalan. Yeh, mani jol iya pada saliwang kabeh nanya kenya. Reku saha di mandian anak kakak nita ngopi segala. Tunggi warotoy ngatu Bisarti lah. Syukur di luar mandian mayina. Pas Asmita nita ngamandian mayit ka Bisarti. Jang Musa gesa diat cahina jang Musa. Itu tadi cai mah terus dihadiahkan di tema Musa. Cik atuh punten karena Allah kapa megat anu jarang jaga nih mah. Pang iya weh, mangkonkeun urang siraman ayeuna supados jongjon. Bisarti menta bantuan ka lalaki nu keur ngarariung di tengah imah. Teu hararese genep urang lalaki marayang mayit samalah Musa ge milu mayang. Tongkohan dititah ku pa Sasmita. Harita mayit dibawa ka tukang tuluy digolerkeun dina gebog. Anu geus disadiakeun ti tatadina sedeng mayit waktu digolerkeun teh dina gebog. Samping kebat nu dipake rurubna can dibuka. Sebab Musa ngompahula lampu patromak kurang angin. Sanggeus patromak ngemprai-brai samping nu dipake rurub dibuka. Ku Bisarti nu maksudna rek dimandian kalawan dibantu ku tilu urang awewe tatangga pa Sasmita. Mun atuh ai brai samping dibuka kebegawe nu rek ngamandian ngakebeg. Ningali panon mayit nu tadi-tadi peureum ayeuna mah jadi bunceli. Untu temong nyerengeh, leungeun harita duanana siga nu murungkut. Ramo siga nu kareken, gerendeng Bisarti ngagerendeng, ngucapkeun istighfar jeroin dada. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Pokna barisana jan kaayan mayit kitu. Terus demanian sakumaha mistina nepi ka beresna. Samalah mayit geus diparayang deui kalawan diruruban ku samping kebat. Samodel tadi goledag digolerkeun dina samak salancar. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Karsih nanya ka Bisarti mukeur ngawardonan teh. Nyai rek sakalian ayeuna wae dibungkusna. Tanya Nini Karsih.
ayo nawe nini jalan itu beres boleh na oge. Temal Bisarti bari muka bungkus kapas. Bungkusan kapas na tu Bisarti tas nyarita. Ari kerjet-kerjet mayit katingali ku sarere kekerjetan. Tapi bari asa manoka. Geus kitu kunian mayit cengkat anak breh robah wujud jadi monyet. Ugo we tatangga pasasmita nu araya keneh didinya. Awewe lalaki pada puria kelumpatan menite sirikna silih dupak silih seren. Datang kaluar ting pelecir barali kaimahna sewang-sewangan. Samalah Bisarti jenu ngawardonan lengit di temah wadi. Nadon ga beretak lumpat katukang nuturkeun Musa asup ka kamar. Nu aya lintang ti pasasmita jeung anak buahna nu limaan. Katut mini karsih jeung Aki Jatma nu naragen. Segen monca dengan monyet hari tadi sada atak ukuk bari gegetret. Tapi matana siga nu cari nakda. Pok Aki Jatma nyarita bari mencerong ka monyet nu keur undut rina. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gusti nu Maha Agung Maryam, Maryam. Nah, anjeun teh nepi ka kitu-kitunya. Kajeun rek mulang ka lambar jang ngadonkan ti wujud. Teu munasa bahasa wujud manusia jadi wujud kunyuk. Sedang mana teh di lain-lain keturunan manusia bari dewek nyaho kanu jadi inung bapa ilahi. Kasebut dalam arti jelma nu boga didikan kana bab agama hanap asor luhur budi kanu tahapan gede tahapan leutik teu boleh balaba rajeun daek tutulung tapi na ari maneh jadi kitu Maryam jauh tina semu anggang tina ulat bakal jadi buah catur balarea masya Allah Gusti nu Maha Agung Allahu Akbar. Aki Jatma para mitra kaget kaliwat saking boga minantu ganti wujud jadi monyet. Monyet disada ak-ak uku kalawan ngareret ka pasasmita kasebut salakina. Harita pasasmita ningali mayit pamajikanna robah wujud. Lain ngarasa sedih atawa sadar kana amal. Malah timbul nafsu bari boga sangka anu lain-lain. Cek sangkaan batina mah kula warga manehna anak jeung pamajikan korban bari garanti wujud di doliman atawa di sihir kumang darta. Tina kitu na pasasmita teu sadar manehna ngadon awong-awongan bari tetejak-tetej nyerang sagala. Kana ubin jeung kana kuseun pantok kamar. Puguh boh nu araya pada kaget pada ruas ningali polah Mang Sasmita, Abah Sasmita. Harita disangka mah rek terus ngagerebeng jadi owah. Dikersakeun waktu pasasmita keur totonyok bari awong-awongan. Datang saurang lalaki tengah tubuh tayelian kiai nu katelah Kiai Hambali. Nu pernah na teu sabaraha jauh ti imah pasasmita ukur kahalangan ku opat suhunan sedang Kiai Hambali ku sarerea dipikaserat samalah pasasmita ge anu katukang-tukang rada tunduk tapi ku ayeuna sanggeus pasasmita ngalap elmu ti saurang jago urang pakidulan bari ngabogaan andelan hiji pakarang keris gagak rancang saurang ge eueuh nu diambeuan ku pasasmita. Atu para mitra sabada Kiai Hambali lebet pok sasauran bari nyepeng tasbih. Hai, hai. Kunaon sampean teh kibita? Cing eling, cing sadar, ulah rek ngalajur nafsu, umar amara. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Kawas lain turunan manusia we sampean teh. Lain aya kadua sumujud kana maha kawasa. Lain ayah kedua tumarima karena patokan jeung takdir anu jadi pamajikan. Malah boga sangkaan teu munasabah andika teh. Ulah sok suudon kitu pamali Malah matak jadi dosa na samaru kumaha ari jelema sok suudon atawa sok mitenah teh. Lah, mangeus lah. Masalah deui Pak Kiai pasti anak jeung pamajikan kuring dihianatan ku saurang manusia ngaran Sidarta. Manusia edan, manusia jahat. Matak wajib kukuring diberesan nyawana, wajib ditumpas sabono royotna. Kanyeri kapeuri katengena diri kuring. Ngaran si Sasmita moal karasa ku diri batur deui, Pak Kiai. Keur si Sasmita dina waktu ayeuna geus mulai nurek diambeuan. Moal rek unur sasiwung moal ngejat satu nyang beas. Moal nu diijir pangartina, moal rek diukur tangtunganana. Saha manusia nu kumawani cuman takah kangaran si Sasmita dicacak, diwalang-walang, disik-sik, dikunyit-kunyit. Saha-saha oge. Pas Sasmita para wargi sadaya
Gesti ngajenan kasasaha harita ngomong barila jaglejek di barungku ambekan ngahega kadorongku nafsu. Memang percaya. Percaya, Mita percaya. Sampean luhur ilmu jembar kupanga bisa leber wawanen sugih kupang arti. Teneng ludeng taya kakeun moa munur moa ngejat. Sok sanajan aya mau ngamuk gajah mata aya siku si wuru-wuru aya galagah kancana. Mama percaya 100% kana omongan sampean. Tapi sakali manusia tetap manusia. Kajen cek paribasana bisa ngukir langit ngareka jagat. Bisa nurus bumi ngapak sancang. Eta kasebut manusia teu bisa leuwih ti manusia. Nu tangtu baris kawengku ku waktu, baris kapungkas ku jaman. Eueuh nu pesta telekasan, geus tutup lawang si Gotalkama. Kagagahan pasti laas, kasaktian pasti leungit. Luhur ilmu bakal lebur, loba harta bana luyuh layah moal dibawa. Nu dibawa lintang ti amal urang, salilaku melenang di alam fana ieu. Nu matak cing atuh sampean teh ulah rek katelanjuran teuing Mita. Sagagah-gagahna manusia moal bisa mapakan atawa ngumpulan kana kagagahan Allah Subhanahu wa taala. Yeuh kitu Mita. Kiai Hambali seutik gedena mere piwejang. Tapi sabalikna keur pasasmita lain narima sadar malah majikan nu ambek. Pak Kiai. Dina waktu ieu bari aduh hareup panjang kuring, montong nyabit-nyabit urusan alam banjar alam kubur sagala. Lamun jelema mikiran kana urusan alam kubur alam barjah weutung-tungna. Moal bisa ngarasakeun nikmatna hirup di dunya, moal bisa ngalaman hirup senang, moal bisa ngurus anak pamajikan. Hayo we salirana mikiran perkara alam kubur alam akhirat. Perkara alam kubur mah urusan kadua, nu penting mikirkeun kasedangan hirup di dunya. Geus ayeuna mah, Pak Kiai. Montong mikiran kaya diri kuring. Rek berem, rek hideung, rek itu, rek iya. Kuring baris tanggung jawab. Sabab tadi geus dicaritakeun ka nyeri ka teungeuna hate, karasa moal karasa ku diri batur. Samodel diri kuring aya nu neungeuh, moal Kiai nu ngarasakeun nyerina. Tangtu diri kuring pribadi. Pasasmita bener-bener wani nyempad kana kasauran Kiai Hambali. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Thank you.
Mitra kaum dam. Dia sedikit tukun mah tuh Kiai Hambali tesa sauran deui ngagerentes dina lebet manah. Na'udzubillahi min zalik, astagfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nyan, si Sasmita kalangsu elinganan, batina geus kasibutan ku halimun ida jalat natulah. Kumaha balukar na manusia model kieu kasasar ngalampa kalangsu tujuan. Moga-moga we sakarat cita-cita ngabogan itu kajung lampah kieu. Ulah tumurun-tumurun kanak inti balarea. Itu dina lebat manah Kiai Hambali saterusna ngedalkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dina lebat manah bari mencerong ka monyet nu keur nyahrenyah. Leuleut sawatara menit sabada Kiai Hambali ngedalkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an dina lebat manah. Monyet bisa da tarik naker. Jadi lemah mengacerit dari jalan lintah terus milas di atas tempat. Beretak pasasnya gajung anak buah namuru keluar. Tapi yang sakit itu monyet dia milas buka kemana lesnya. Aku puguh nuara ya di imah pasas minta kabeh tinharu lengah rasa kaget nulain bobohongan. Aki jatna bapana pasas minta kukudeng. Itu deh Kiai Hambali. Hari ini karsi hari tangin hak cerit ngerasa watirku pernah siban Ibu Maria minanti. Tersangka baris jadi robah wujud jadi monyet. Nusa tuluina monyet mabur kaleuweung. Tekarasa para wargi, waktu geus nyeda ka subuh atu Kiai Hambali tamat pamitan teras muli. Kitu ditatangga pasasmita baralik sewang-sewangan. Isu keneh Musa badegana pasasmita geus tanginas nyicihan cai kopi. Aya kana genep gelasna. Da puguhna heureut cai ti peuting keneh. Harita nu aya di imah sajabat ti pasasmita jeung inung bapana, anak buahna ge aya keneh tiluan. Di antarana si Juheb, si Badak jeung si Bopeng, ngarariung di tengah imah sabada aki jatma bapana pasasmita. Ngarot cai kopi beak setengah gelas, pok cacarita kahareupeun pasasmita. Waktosna see perwargi. Rupina dugi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Para wargi kaum dangu kumaha ye? Ketak napa sasmita sareng kumaha tinakan salajengna mangga urang antosan enging bae. Mang Jayang haturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana.